Assalamualaikum, kahatur ka pamirsa sadaya, menuju manco Bandungan dongeng Sunda di Terah Sunda Channel. Mugia para wargi sadaya aya dina kasehatan sareng panang tayungan Allah Subhanahu wa taala. Sata acan dilajeng Bandungan dongengna, tim kuring salaku admin ieu channel bade merdih ka pamirsa sadaya kanggo ngarojong kana ieu channel ku perantara Noel subscribe na oge toel oge gambar lonceng na like jempol na oge komen oge mangga kitu pamardi sim kuring mugia kasayan para wargi sadaya dibalas ku Allah Subhanahu wa taala amin ya robbal alamin. Mangga dilajeng Bandungan dongeng na sok ah deur. Kasugri para wargi, sakumaha janji poe kamari yen kiwari menjadi atu baris ngaratas bagian ke-17 dina ujari cerita Dedemit Gunung Warangas. Sakumaha anu kantos dibandingan ku para pemirsa dina bagian anu ke-16 pedaran mang diri kebegat wanji dina mangsa bedarkin ka ayan alam tipeti dilebur cilangkang khususna Mang Ronyok jeung bojona pada nyeleungseurikeun ku kadang warga satempat. Kedah eta Mang Ronyok ngomongkeun panggi atawa mandihan beulit segede domba. Padahal eta teh Raden Raksa Jaga. Ya singkatna mah teu percayain we. Kadang warga masyarakat satempat yeun aya beulit segede domba. Kumaha atuh para pamirsa? Lajengna ieu carita langkung poe tenggat urang sami-sami bandungan ku salehna. Tegilap Madidi ngharapin laporan-laporan ngina andaya pancar di studio oge di antos saran-saran kritikanana demi kamajengan Mang Deddy dina mewakin di cerita serat alo kintun-kin kaya studio insyaallah paris dikuar dina panjelan di cerita hatunung loh kumang lupi perhatos sarangnya kurang kusirkin perhatian orang karena ujarin di cerita keayaan alam puting di lembur cilangka. Sarada patembalan jeung prabaturna jang-jang disada nepikeun kareang mapaesan alam peuting harita di lembur cilangkap jiga anu milung iwu dekaman jama-jama nu harita keur ngagulung dihareupkeun imahna bangkit Mang Ronyok malah seuseurian nepikeun kaaki-akian pada eta pribumi ngomongkeun kungsi manggihan beulit nu gedena sagede domba. Malah harita atuh geger jama-jama teh sareuri ahna baburiak bae bubar. Sararea amitan ka pribumi meunikeun karaung bari jeung gerak juru tarun ka buruan. Obor-obor meuli ngagebur nyaangan buruan. Meunikeun ka ngebrak da oborna loba pisan. Barang geus araya di buruan kabeh teu kenyahoan pertek aya hiji sato anu lumpat. Atrak pisan da puguh kalucaan. Rangkeureun di tengah buruan. Bereh ketempuh kusaria tetela bulit segede domba. Jerit aweting jeriting kocerak dengek berjinting peretak kalumpatan. Sawareh blagug-blug labu, tapi ting korejati hudang. Nalaki oge siunun enempo bulit segede domba mah. Kabeh-kabeh ting berombong umpat ka imah nak masing-masing. Kaayaan lembur cilangkap puting etak ribut dari bahe. Atuh Mang Ronyok yang beruhati kekagetin. Duang nating trojol dijil keluar tapi diburuan di ayak sasaha.
Uwuh nanaon, lantaran memang alam geus poek. Atuh teloba omong Mang Ronyok jeung guru hati magewat bae pantok ditutupkeun jeung kaayaan sing pegempeng. Jama-jama geus ngarampi deui terus jarempol di inggona masing-masing. Digana bae sieun kuburit nu sagede domba. Mangsa alam beuki peuting bae. Karasana kamewek di sato-saton sok ilahar disada peuting beuki rame beuki reang disarada. Arik Mang Ronyok jeung bojo nabuk bekwe dari upde jeligatan. Malah pituluhun ge beuki jauh we. Atuh teu sarare deui maranehna teh. Sabot kitu pok Mang Ronyok harita. Ya ati. Kanaon sareng? Teu akang mah tong gugup teuing nya. Lantaran geus didongengkeun apan atawa geus diterangkeun ku akang tadi. Yen akang geus boga kawauhan bangsa siluman nu katelah siluman beurit teh. Jigana nu tadi datang oge hiji rakyat beurit di Gunung Warangas. Hanya kae kaburu diributkeun. Kumaha lamun punungna jigana bae hese deui mun hayang tepung teh. Nah, make kaduhung Kang, kon bae atuh da bonga ngaleuwas. Ih, aye mane apaan bisa diajak badami ku urang. Sarta urang akalan. Bakal aya nu nulungan dina kasusah urang. Jeung deui kieu ya ti, mane kudu nyaho nya. Anu ngabejaan ka urang waktu aya buta terong teh tah lain sasaha tapi beurit. Tah kulantaran kitu lamun manehna datang deui teh ulah gugup. Urang ajak ngawangkong anguran mengarah loma jeung wawuh. Pan seneng urang wawuh jeung beurit mah euy. Jeung Mang Ronyok ngomongna bari papeda. Mun ireueus bisa wawuh jeung sato beurit teh. Ari biru hati mah ngahuleng teu bingung. Tapi akhirnya mah mah ngarti pok harita. Eta harti atuh Kang kitu mah. Moga ugale manehna teh bisa datang deui. Nangka hayang teh heueuh ulah ngaruwas teuing atuh datangna ulah jadi beurit sagede doma. Kan ulah teh keuh heula ngarah teu gila nempona. Parang cacat omongan biru hati. Torolong aya beurit nyampurkeun terus cumanggu deukeut cempor. Matana bolotot memang bakatna kitu beuritna mah. Sok panon teh bolotot bae. Ari kumis utek-utekan, tapi calohok biru hati. Nempo beurit biasa anu cumanggu hareupeunana. Lah eta Kang, Kang. Ih, aya naon-naon eta beurit teh kaya beurit teh Kang tah. Teu biru hati berjenunjuk kana beurit. Beurit tunjuk unggeut tapi teu ngajawab. Ehnya benar di ganau paritea tadi. Tapi lah rusuh jadinya. Beurit nu tadi mah bisa ngomong cik-cik kurang tanya, "Hei, sakadang beurit, saha anjeun teh anu sabenerna?" Nah nuti nu tadi kene atawa lain. Mang Ronyok melong kana eta beurit. Anu ditanya unggeut malah pok karita. Bener pisan manusa. Ulah teh nu tadi teh malahan mah anu kamari. Kaula mah pendungan sakumaha disangka ku anjeun. Lantaran sifat pundung tepikeun kula mati ayah, tah ayeuna kula bunga. Sabab anjeun duaan geus tenang katempona kukuh. Syukur atuh yu urang ngawangkong deui. Cek eta beurit tiga manusa we. Malahan masuk ku hareupna peperta kawas jelema. Syukur pok geura ngomong atuh. Naon maksud anjeun teh rieuh? Naha rek aya pamenta atawa kumaha yeuh? Jeung deui kula teh hayang nyahona anjeun teh masih keneh rakyatna Prabu Walanga. Kesalah kulat memang rakyatnya Prabu Walanga. Nanya di mana ke Prabu Walanga? Irah anjeunnya bakal negara kaula. Cik eta beurit berjeung melon. Terus ngahuleng jika rumikir lamun cik manusia teama. Tapi tetap teka pikir kumaleh nama. Sabab, waktu Mang Ronyok ngobrol jeung Prabu Walanga, sakadang beurit alias Prabu Anu merasa jaga tekes lolos di Gunung Warangan. Setengah diusir pun jadi bapana tea. Ngadengi jawaban atau pananya itu di eta beurit pok Mang Ronyok. Iya, sawanana maritnya. Ulah geus nyaho ka nagara anjeun, geus nyaho ka raja anjeun. Malahan mah geus nyaho ka patih jeung para pangawas ayeuna. Tapi kula teh can nyaho ka nagaraan anjeunna saha tu anjeun teh. Oh kitu, syukur lamun anjeun geus apal kana kayaan nagara kaula. Ngan perkara hayang nyaho ka nagaraan kaula mah jigana mah bisa manusakeun bae da teh kudu nyaho. Dan mau mata kerugi merenantikan anjing. Ada mah dengerkan nih amanat kaulat lantaran kaulat eh mau bisa lila ngobrol jen anjing. Nyasoteh kaulat nyamperken ke anjing. Banewe ayah hiji perkara nundir ditepikan ke anjing duaan. Tidak mau natu gitu mengaritnya. Gua katu gara ngomong keperluan anjing dan mau omongkan. Nah mau natu. Jika nambat penting pisan yo. Iya manusia.
anjing dah sebenarnya mah diancam bahaya pati. Alah kejadian penting kemari maka jadi mama lah pikir diri anjing tak kurang warga. Sing inget anjing dah boga musuh nuka telah bah lemun. Manehna tetap jecepe jenggeleh ke anjing duaan. Serta boga niat hayang abinasa ku jalan lemes. Nyata nani tahan bangsa siluman pikir mati nikna. Tapi eta kabeh geus kaharti sarta geus kanyahoan ku kaula anu mata kaula teteh ga nempona. Akhirna kaula maksakeun maneh we nepungan ka anjeun pikeun ngabejaan. Sabab kaula kahutangan budi ku anjeun nu geus nulungan ka kaula. Ari penting nama anjeun teh kudu ati-ati we lantaran anjeun diancam pati tah ngan sakitu amanat di kaula. Kumaha kaharti? Geus eta beuri. Ketelah Raden Raksa Jagat ngomongnya bari pepeta. Ari kumisna utek-utekan. Aduh meninggah uleng we, Mang Ronyoko. Ya gitu deh, biru hati. Ngerasa rewas, kedah ngadengi omongan eta beuri. Lantaran bisin di kamarina kene. Kari-kari ayeuna aya beja gitu. Jangkrik bekirean baik diseradah direwung kusrabangkong disenggakan kusrabancet. Mapaisan alam anu begeulah beuki peuting bae. Terengkeun biru hati. Sanggeus ngadenge kekecapan eta sakadang beurit sok manehna. Sakadang beurit. Nah sababna anjeun nyaho kana ieu. Di mana anjeun meunang beja? Nah bener eta omongan anjeun teh. Bangsa kula mah tara bohong. Kaya gunana ngabohong oke, lamun kaula ngabohong anu rugi teh lain anjeun tapi kula sorangan. Ah kulantaran kitu anjeun ulah cangcaya sing percaya kana omongan kaula. Sabab kaula nyaho kana hal ieu ti bangsa siluman anu peuting kamari daratang ka dieu. Eta teh sabenerna mah rek nyokot anjeun duaan ngan untung we, anjeun duaan waspada jeung deui teu ngadahar barang tibah lemut. Sakitu, kitunya. Kaharti aku kahati pisan ayeuna mah syukurit eta omongan anjeun teh kabeh ge kaharti sabab kula teh geus boga curiga ti sabehna keneh ge tapi kaula mah keukeuh hayang nyahoheula cekeun teu nasaha nu datang ka dieu bari jeung ngaruksak imah kula ge ari anjeun nya watawan teu coba sok terangkeun anu datang ka dieu teh dua utusan ti nagara siluman buta keling ai maksudna. Maksudnya dia ngelah jiwa anjeun duaan. Nusa orang ngarana genduara, nusa orang dari mah buta keli. Eta kabeh teh menang pituduh di jijaman hukum si di datangan ka imah naku anjeun. Tak itu nu kemari datang ke eta dua buta teh. Bahla kungsi gelut jeung bangsa kaula malah mah jadi satu kabuyutan. Numatak peting kemari ayah kejadian gitu. Aduh, painan, aduh. Tetel anu kumari muka mari teh siluman butanya. Ah, ayeuna kuarek nanya rit yo. Nanya naon? Tetelnya. Nah kudu kumaha tapi keun ngalawan ka buta anu juga kamari. Jeung deui kumaha carana ngaladenan jama anu boga balad ka siluman. Mangkanin sangkilang mangkanin kaula mah teu boga naon, teu boga pangarti, teu boga sobat atawa balad ka bangsa siluman sih. Sakalian we terangkeun ka kula rit. Kieu carana? Anjeun ka cicing di imah buru-buru indit kanu anggang. Teangan hiji siluman sero anu aya di nagara Guharawa. Siluman sero? Nya. Di Guharawa? Nya. Terus? Tah. Ka siluman sero anjeun bisa minta tulung sabab eta siluman boga hiji barang anu kasiatna aheng. Perbawana weduh moal tira ku pakarang. Pentak ku jalan leuleuy jeung lamas ulah kasar jeung garihal. Tapi namun ku jalan kitu teu meunang. Anjeun bisa ngarebutna asal ku duani ngalehkeun rajana. Lamun anjeun geus boga eta barang, bakal mampu ngalawanan jama nu aya di lembur luhur teh. Tah sakitu we amanat kaula mah jung geramian. Cik Raden Raksa Jagat alias beurit leutik teh jiga nu yakin pisan. Atuh meureukeun kagahuleng Mang Ronyok teh. Sabab bingung ari ditah nyapa deui ka nagara siluman mah. Da bubuh can nyaho jalan-jalana. Can nyaho kana tata jeung carana. Da basa kana gara murid oge lain ngahaja-haja. Ieu mah kan saukur kabeneran mungkul. Kulantaran Mang Ronyok ngahuleng bae pok deui eta murid harita. Kunaon anjeun teh ngahuleng?
Nah susah atau baca ngerti? Alah, iya rir, kulatnya susah jenteng ngerti weh. Sabab? Sabab kulatnya saya kabisa. Jekuring oge tadi kulat teboga ilmu je urusan siluman jeung deui kulah bingung. Namun kuli ini rek saha anu maraban pamajikan? Sabab kaula teh jelema miskin nu sagala teh boga. Tak kitu sababna marit. Tong susah-susah kula percaya ka anjeun selaku manusia. Sabab manusia teh cenah boga akal. Pek gunakeun akal kumaha we carana mah. Pokona kudu bisa asup kana generasi siluman sero. Ngan perkara pemajikan anjeun anu bakal susah kudahareun. Kaula sanggup ngabantu jung we. Geura lumaku jigra ini. Beragramian kanu anggang kanu jauh. Geura teangan raja siluman sero nu mangkup di guharawa. Lamun teh salah mah ngaranna teh Sang Hyang Banyurata. Ha? Sang Hyang Banyurata? Sang Hyang Banyurata? Nya bener eta. Manehna teh boga jimat nu kakeras si bulus kancana. Tak kitu we, ayeuna mah malah ulah isukan geura indit bae ayeuna. Ulah kanyahoan ku babaturan anjeun papanani manusia. Raden Raksa Jagat alias Berit Leutik tiga anu maksa. Ari Mang Ronyok lah ulang deui bae. Maneh nak nginget-nginget ngaran anu disebutan ku Berit Bie. Malah dicatat dina hate bari jeung gagah nyaman. Raja Sero ngaranna Sang Hyang Banyurata. Nya. Boga jimat nu katelas si bulus kancana. Nya. Teh, aya nagarana kasebut Guharawanya. Nya bener eta. Ah, napakeun. Kungsi ngadengnya kena tengaran tetapi cek dongeng baratomari ayena ayah pituduh di sekarang beri. Jika benar tetap jokin ku ayah tepungan sesuganannya bisa mere bantuan kain. Beres kamu kima awas ya bahamut dilawan cek wahing. Keharti, apaan kena ngaran-ngaran apa? Apa. Sabab kau latih kena tengaran tegit nyahongan baratomah can percaya. Sabab ngadengin oge cek dongeng kolot. Tapi ari-ari nambat yakin, duh. Sabab anjin oge nuka sebut murid ke nyaho. Jadi tetelah, etatnya bener. Tapi ke laritnya, yuh. Kaulah ayah kena kasusah serupa dia, yuh. Tong asa-asa sok ngomongkan kabeh ka kaulah kasusah anjin. Sakura nuka dugaku kaulah matang tuwe. Kasusah anjin tarik dibantuanku kaulah. Nah, naon kasusah anjin. Hayang naon, butuh naon, atau susah-susah ku naon, pok-pek-pek, kira terangkan ke kaula. Syukur aturitnya, celoba ke susah ku latenya. Ngan ukur hayang mulang tarima we kalau baturan kaula nu aya di lemur iya. Sabab baturan kaula geus gede jasana pikeun kaula sakula warga. Tah, imah iya oke lah yang menang kaula iya teh. Tapi hasil reongan gotong royong jama-jama ulang iya. Terus? Ah. Kulantaran kitu kula teh hayang mulang tarima ku jalan nulungan kana kasusah maranehna. Lantaran tatangga kaula jeung sakumna urang lembur Cilangkap ieu, aina teh loba anu tunggara, nu susah jeung nalangsa. Sabab parena nu aya di sawah beak Ubeurit. Jiga nama ku bangsa anjeun diruksa ku bangsa anjeun, sasadengkeun kahirupan manusia teh sabagian gede gumantung kana pare. Lamun pare terus-terusan diruksa, bangsa kaula bakal kelaparan. Bakal kekurangan dahareun, nu akhirna bakal timbul rupa-rupa mamala, nu bakal tumiba. Teh ieu anu dipikasieun ku kula teh rit. Nu mata kaula hayang nulungan ka batur anu baroga pare di sawah. Da kaula mah teu boga sawahna ge tah sakitu. Gadinggi kekecapan Mang Ronyok kitu leng Raden Raksa Jagat teh ngahuleng. Manehna ngerasa bingung mikiran eta. Sabab pare teh memang hiji-hijina bahan pangan anu diperlukeun di nagara beurit. Lamun bangsa beurit nyata narahaja Prabu anu meraksa jagat, dicarek ngarap pare di sawah. Tangtu nu bakal kalaparan teh rakyat manehna keneh. Tapi lamun teu dicarek, tangtu nu bakal kalaparan teh bangsa manusia. Sedengkeun Prabu anu meraksa jagat teh geus muleun patekadan, keukeuh hayang jadi manusia. Lebah dia mainnya perang sabil antara ngabelaan manusia jeung ngabelaan rahayat diri. Lila pisan ngahuleng ate. Ngahuleng baik jika anu bingung temangi tuntung susah nutai hinggana. Dapugu sarwa berat.
krik bekiran baik diseradah direwong ku Surabangkong disenggakan ku Surabanten. Mapaisan alam anu begela beki peting baik. Terengken biru hati, tanggih tangga dengi kekecapan etak sakadang berit tau manehna. Sakadang berit. Nah sababnya anjun nyaho karena haiye. Dimana anjun menang beja. Nah bener etak omongan anjun teh. Bangsa kula matara bohong. Kaya gunana ngabohong oke, lamun kaula ngabohong anu rugi teh lain anjeun tapi kula sorangan. Tah kulantaran kitu anjeun ulah cangcaya sing percaya kana omongan kaula. Sabab kaula nyaho kana hal ieu ti bangsa siluman anu peuting kamari daratang ka dieu. Eta teh sabenerna mah rek nyokot anjeun duaan ngan untung euy, anjeun duaan waspada jeung deui teu ngadahar barang tibah lembut. Tah kitu. Kitunya. Kahar ti aku kahati pisan ayeuna mah syukurit eta omongan anjeun teh kabeh ge kaharti sabab kula teh geus boga curiga ti sabehna keneh ge tapi kaula mah keukeuh hayang nyaho-hola cek teh na saha nu datang ka dieu bari jeung ngaruksak imah kula ge ari anjeun nya watawang teu coba sok terangkeun anu datang ka dieu teh dua utusan ti nagara Siluman Buta Keling ai maksudna maksudna deut ngalajiwa anjeun duaan nu saurang ngaranna Genduara nu saurang deui mah Buta Keling eta kabeh teh meunang pituduh ti jalma nu kungsi didatangan ka imahna ku anjeun tah kitu nu kamari datang ka eta dua buta teh baheula kungsi gelut jeung bangsa kaula malah mah jadi satu kabuyutan nu matak peuting kamari aya kajadian kitu aduh paingan atuh tetel anu kumari muka marit teh Siluman Butanya ah ayeuna kuarek nanya rit yo nanya naon tetelanya ngaku du kumaha tapi keun ngalawan ka buta anu juga kamari jeung deui kumaha carana ngaladenan jama anu boga balad ka Siluman mangkanin sangkilang mangkanin ka ulama teu boga naon teu boga pangarti teu boga sobat atawa balad ka bangsa Siluman sih sakalian we terangkeun ka kula rit kieu carana. Anjeun ka cicing di imah buru-buru indit kanu anggang. Teangan hiji Siluman Sero anu aya di nagara Guharawa. Siluman Sero? Nya. Di Guharawa? Nya. Terus? Tah. Ka Siluman Sero anjeun bisa menta tulung sabab eta Siluman boga hiji barang anu kasiatna aheng. Perbawana weduh moal deura ku pakarang. Pentak ku jalan leuleuy we jeung lamas ulah kasar jeung garihal. Tapi namun ku jalan kitu teu meunang, anjeun bisa ngarebutna asal ku duani ngalehkeun rajana. Lamun anjeun geus boga eta barang, bakal mampu ngalawanan jalma nu aya di lembur luhur teh. Tah sakitu we amanat ka ulama jung geramian. Jeung Raden Raksa Jagat alias Geulit Leutik teh jiga nu yakin pisan. Atuh meureukeun kagahuleng mangronyok teh. Sabab bingung ari ditah nyapa deui ka nagara Siluman mah. Da puguh can nyaho jalan-jalana, can nyaho kana tata jeung carana, da basa kana gara murid oge lain ngahaja-haja, ieu mah ngan saukur kabeneran mungkul. Kulantaran mangronyok ngahuleng bae pok deui eta murid harita. Kunaon anjeun teh ngahuleng? Nah susah atawa can ngarti? Alah, ieu rieur kula teh nya susah jeung teu ngarti we. Sabab? Sabab kaula teh taya kabisa. Kuring oge tadi kula teu boga ilmu jeung urusan Siluman jeung deui kula bingung lamun kudu init rek saha anu maraban pamajikan sabab kaula teh jelema miskin nu sagala teu boga tak kitu sababna mari tong susah-susah kula percaya ka anjeun selaku manusia sabab manusia teh cenah boga akal pek gunakeun akal kumaha we carana mah pokona kudu bisa asup kana gara Siluman Sero ngan perkara pemajikan anjeun anu bakal susah kudahareun. Kaula sanggup ngabantu jung we. Geura lumaku jigra ini beragara miang kanu anggang kanu jauh. Geura teangan Raja Siluman Sero nu mangkup di Guharawa. Lamun teu salah mah ngaranna teh Sang Hyang Banyurata. Ha? Sang Hyang Banyurata? Sang Hyang Banyurata? Nya bener eta. Manehna teh boga jimat nu katelas sibulus kancana. Tak kitu we, ayeuna mah malah ulah isukan geura indit bae ayeuna. Ulah kanyahoan ku babaturan anjeun papanalin manusa.
cik Raden Raksa Jagat alias Berit Ledik tiga anu maksa. Ari Mang Ronyuk lah ulang dari baik. Maneh nak nginget-nginget ngaran anu disebutkan ku Berit Bia. Malah dicatat dina hati berijin gagal nyaman. Raja Sero ngarana Sang Hyang Banyurata. Nya. Moga jimat muka telah si bulus kancana. Nya. Keh. Eh nagarana kasebut Buharawanya. Nya bener eta. Ah, apa? Ken. Kungsi ngadengnya kena tengaran tetapi cek dongeng baratomari ayana ayah pituduh di sekarang beri. Iga bener tapi jokun ku ayah tepungan susuganan bisa mere bantuan kain. Beres kamu kima awas ya bahamun dilawan cek wahing. Kaharti, apan kena ngaran-ngaran apa? Apa. Sabab kau lateh kena etang ngaran tegut nyahongan balet domas dan percaya. Sabab ngadengin oge cek dongeng kolot. Tapi ari-ari nambat yakin tuh. Sabab anjin oge nuka sebut burit ke nyaho. Jadi tetelah etatnya bener. Tapi kelaritnya yo, kaulah ayah kene kasusah serupa dia. Tong asa-asa sok ngomongkan kabeh ka kaulah kasusah anjin. Sakura nuka duga ku kaul matang tuwe kasusah anjin tarik dibantuan ku kaulah. Nah naon kasusah anjin, hayang naon butuh naon atau susah-susah ku naon pokpek prak gerak terangkan ka kaulah. Syukur aturitnya, celoba kasusah ku latenya. Ngan ukur hayang mulang tarimawe kalau baturan kaula nu aya di lemur ieu. Sabab babaturan kaula geus gede jasana pikeun kaula sakura warga. Tah, ieu mah ieu oge lain menang kaula ieu teh. Tapi hasil reongan gotong royong jama-jama ulang ieu. Terus, nah, kulantaran kitu kula teh hayang mulang tarima ku jalan nulungan kana kasusah maranehna. Lantaran tatangga kaula jeung sakumna urang lembur Cilangkap ieu, aina teh loba anu tunggara, nu susah jeung nalangsa. Sabab, parena anu aya di sawah beak ku beurit. Jiga nama ku bangsa anjeun diruksak ku bangsa anjeun. Sasadengkeun, kahirupan manusia teh sabagian gede gumantung kana pare. Lamun pare terus-terusan diruksak, bangsa kaula bakal kelaparan. Bakal kakurangan dahareun, nu akhirna bakal timbul rupa-rupa mamala nu bakal tumibah. Tah ieu anu dipikasieun ku kula teh rit. Nu mata kaulah hayang nulungan ka batur anu baroga pare di sawah. Da kaulah mah teu boga sawahna ge dah sakitu. Gatinggi kecicapan Mang Ronyok kitu leng Raden Raksa Jagat teh nyahuleng. Manehna ngerasa bingung mikiran eta mah. Sabab pare teh memang hiji-hijina bahan pangan anu diperlukeun di nagara beurit. Lamun bangsa beurit nyata narahaya Prabu anu Raksa Jagat dicarek ngarapare di sawah. Tangku nu bakal kalaparan teh rakyat manehna kene. Tapi lamun teu dicarek, tangku nu bakal kalaparan teh bangsa manusia. Sabengkeun Prabu anu Raksa Jagat teh geus buleud patekadan, keukeuh hayang jadi manusia. Lebah ieu manehna perang sabil antara ngabelaan manusia jeung ngabelaan rakyat beurit. Lila pisan ngahulangna teh. Ngahuleng baik jika anu bingung temangi tuntung susah nutai hinggana. Dapu gusar waburat. Kulantaran sekadang bulit hulang-hulang baik. Nyak ningali kitumah maurnyok kengarti pok harita. Ulah bingung-bingung, Rit. Tinah ayo mah kaulah oge ngarti. Lantaran kaulah oge nyaho anu sok ngalaan pare di sawah teh bangsa anjun. Lantaran memang itu kenyataan anak. Anjeun ge daangna pare, daharna pare sok sanajan bisa nangadahar dahareun segena. Tapi sing ingat manusia mah malah pare teh loba modalna, Rit. Loba dina lamun dina mangsana panen beak ku bangsa anjeun, duh. Tangtu patani teh ngan karidaki. Moal mukti sakumaha dicita-citakeun ku sakumna bangsa manusia. Ari bangsa anjeun mah, Rit, apan saukur hayangna panen wungkul. Daek ngalambung malah kaya sebumbung seunggah. Pokona mangan ukur hayang untungnya wewungkul bangsa anjin mah tapi kula oge moal nyalahkeun tapi nuhna kanjeun. Sabab naon sabab geus kitu kuduna meureunan. Ngan ayeuna lamun bisa kitu ge nya kula teh menta sangkan pare nu aya di ieu di sawah tong dibakeun kabeh teuing ku bangsa anjin atuh. Atawa sakurang-kurangna pare urang Cilangkap mah iwalkeun we. Ulah diganggu ku bangsa anjeun tah sakitu eh. Urang Sri Agehan bae kita urang sawareh sewang. Tapi ulah loba teuing rugina ka bangsa manusia.
Tak itu kayak yang kulama sih. Kuma satu juta rib. Ulang deui atuh Raden Daksa Jagat alias Beurit teh ngahuleng. Sabab tetep pikeun manehna mati mu. Lantaran manehna nyekel tanggung jawab pikeun kahirupan rakyat beurit anu lain saeutik jumlahna. Tapi oge ngerasa era jeung karunya di kabang ronyok jeung balatna. Jeung ngadeui manehna boga cita-cita hayang jadi manusia teh. Tapi nu akhirna Raden Raksa Jagat teh meunang akal nu hade. Anu bisa jadi agehan, jadi eredan jeung babadana makhluk. Tok atuh eta sakadang bae. Kieu atuh manusia. Kieu sok kumaha. Lamun kitu carana mah nu bakal dibebaskeun tina gangguan bangsa kula teh. Urang pilihan we. Nyatana jama-jama anu bageur jeung berehan. Nu sok ngahargaan ka babada manusia deui atawa ka makhluk sejenna. Terus ngampikeun jama-jama anu koret medit jeung salakah mah tetep ku bangsa kula teh rek wiranyah dek disoro parena. Jadi pikeun mareskeun perkara ieu pasrahkeun we ka kaula. Ayeuna kaula ngarti kana maksud jeung tujuan omongan anjeun ngan. Lamun anjeun boga niat hayang ngabelaan bangsa sorangan bejakeun we ka batur anjeun ngan ulah diembarkeun teuing harewoskeun we harewoskeun si api. Lamun pare hayang ulah diganggu ku bangsa kaula, sebut we raja kaula sarta di sawah tundaan pais beunyeur minangka cirina. Ah sakitu we. Ah, benar kitu marita teuingnya. Tah ku jalan kitu bisa dipilih anu kudu diselametkeun parenakeun. Urang jalankeun eta cara kacidah hadena rieun. Jigana bisa dijalankeun ku pamajikan kaula. Sabab kaula panas ini teh napungan Sang Hyang Banyurata teh. Duh. Nuhun sakadang beuritna. Kula teh kacida bungahna jeung kacida nganuhunkeunana ka anjeun. Syukur ai ka harti mah manusa tah sakitu we amanat ka ulampek. Beda jalankeun sakua mistina. Ayeuna kaula rek balik nyaan saomehna kaula rek amanat anu pamungkas omat. Anjeun sakula warga ulah arek ngabinasa bangsa kaula. Ulah maehan atawa nyiksa ieu teh penting pikeun ngarakatkeun duduluran urang. Kumaha sanggup he manusa? Oh, perkara eta mah sanggup lah, ulah selempang. Kaula arek nyumponan eta janji, moal kumawani ngabinasa atawa nyiksa ka bangsa anjeun rek. Sabab bina dasar nama, hirup manusia teh ulah boga sifat jahat. Najan kasata oge kudu boga rasa, welas asih. Naon sababna? Lantaran sarua kene papadani makhluk Allah. Tah kitu ceuk katerangan ti para inohong oge nya soteh kudu dibinasa lamun ngabahayakeun atawa ngarugikeun. Tapi pikeun diri kula mah janji ka anjeun nya moal rek nyiksa lah jajauhun ngabinasa ka bangsa anjeun. Ka bangsa anjeun nya sakitu tati kula mah. Syukur kaharti lamun kitu. Tapi kumaha ari anjeun anu saurang deui, nu hiji deui? Cik Raden Raksa Jagat bari ngareret ka biru hati. Aluk direret dikat ngajawab. Kula oge sarua kitu. Sabab naon? Eta teh sarua urang keneh we. Antara salaki kula jeung kula pribadi moal deuk ngaganggu ka bangsa anjeun. Tah kitu janji kami ge. Tuh syukur atuh syukur. Aina kaula permisi dek balik. Ih, ngomongna kitu teh tereleng we. Raden Raksa Jagat teh lumpat meureun sakilat ka pos ka lawang dapur. Atuh ti kenyahoan di saterusna mah lantaran poek teh. Kumang ronyok teu dipalire, duana calohok we bari musapan dadah kawas anu liwas. Jeung ngadeui rasa anana ngambang deui sabab asa dina alam pangimpian. Nya sakedapan biru hati jeung salakina nya teu mangronyok maki kene ting haruleng bae. Tapi bila kuilang mah biru hati ngomong bangun bunga sabab asa aya harepan anyar. Sakitu beuning akaranya kumari akan ayeuna ngarekin di teh atawa kumaha jeung deui naon anu kudu dijalankeun ku urang. Sok geura atur-atur atuh sami ini teh Kang kuring mah percaya pisan kana kajadian nu dieu teh. Sabab yakin orang teh lain ngimpi. Kang, kalapung kesatu bener luas. Nanti kakak ngalamun gini karanya makin. Dipikir-pikir ku akang lehnya tegur selempang. Aina makiwa tuh hatinya. Kumaha Kang, akang. Mau mikiran waktu anu tepubuh.
anak kene akan rek indit pikeun neangan guharawa deuk nepungan Sang Hyang Banyurata pikeun menta jimat anu ngaran Bulus Kancana teh. Eh, tugas kuring kumaha Kang? Aina tugas maneh? Isukan ku nepungan kaki pilan bejakeun sajarat satara demit nya. Yen sing saha-saha anu parena hayang ulah diganggu ku beurit, kudu nyieun paes beunyeur kitu terus bawa ka dieu. Kumaneh ijabkeun ka Prabu Walanda. Terus bikin deui ka boga sawahna. Sartasina dituna di sawahna. Tah kitu we anu kudu dijalankeun teh. Sabab nu bakal ngaturna mah tangtu sakadan beurit nu tadi teh. Ngarti maneh? Ngarti lah. Kan urang jalankeun ucuk kana kangen. Tangtu beurengan ulah deruhnya. Sabab bisi ribut akhirna kuring di kalalahan. Nya heuh atuh. Lalauna neh, lalauna ngerasa sejeung tenang. Pokona mati yeuh. Ngekeun kumanehnya. Asal tetangga urang kabeh katulungan. Nungtu teh saurang-saurang heula nya. Dan kege moal berupa beja-beja, moal ngaleut sakaligus. Rek atuh geuna nya, geus sare akan malah hari ini teh mumpung penting keneh ngarati ka nyahoan ku batur initna bisa nu hayang milu pokona mah. Nya tuh atuh. Tapi kareusi aki-aki nya Kang nya. Ulah gagah basa ka ulah somong. Ulah kana-kana geus wawuh jeung siluman. Pokona mah kudu titih rintih sarta aki-aki. Ngerasa selamat bari jeung hasil nya. Heeh atuh. Syukur akan dielingan ku maneh nyatina. Ha kitu lah nya. Akan dipati hati-hati. Cung atuh mangronyok nangtung. Terus dangdang saringkat naker. Kalawan singsep sagali pake. Warang jeung kitu geus kadenge surah hayam jago kongkorong. Oreng simana horeng. Mangsa alam teh geus ngagayuh ka wanci janari. Awak subuh geus karasa tiis. Diwetan geus bijil sa pajar. Ari biru hati terus beberesila. Antuk temejerut mangronyok turun di imah. Ari biru hati nulakan panto terus sare. Kasugrit para wargi. Dan urang cundah atu kayaan biru hati anu tinggalkin ku salakina. Dendin sakede ngalampahan mangronyok anu teu muruk ka guharawa. Tangku kaharep ka sampeur deui ayeuna. Urang kocapkeun kaayaan di lembur luhur. Khususna ka Abah Lembur Jaya. Mangga kiwari urang pusirkeun perhatian urang ka lembur luhur. Nuruskeun carita nu katunda ngeunaan Abah Lembur Jaya. Harita teh nincak poe kadua disaprak kadatangan ku Mang Ronyok. Hartina mah poe isukna deui bareng jeung poean nyieun imah Mang Ronyok teh. Mangsa alam harita khususnya palon poe geus luhur. Lamun diukur ku waktu mah kira-kira wanci petat saweun. Bah lembut ngadaweun sorangan di tepas hari berjengumbar lamunan nyawang kalau anggan. Anakna nuruti keneh teh nguprek we di dapur sorangan. Kernahir cai jeung ngahaneutkeun sangu. Lamun nempo kayaan gitu mah mata karunya kan jadi anakna teh. Lantaran nuruti keneh oge geus kudu ripuh ngaulaan bapana tinaha kadaharan sarua poe. Padahal mah budak sagede kitu teh can bisa diandalkeun sapinuh. Tapi da puguh teu boga pamajikan Bah Lembur teh. Kapaksa we anakna kudu digawe. Sedengkeun Bah Lembur harita teh manehna. Ingat baik kana kajadian waktu kamari, ingat ka Mang Ronyok anu geus disebakeun ka siluman. Ku jalan dibere bakal ka hayam anu geus diijabkeun ka siluman. Atuh meuli gegebegan Bah Lembur teh. Lain gegebegan kedah ruas atawa kaluhu. Ieu mah sieun maksud dan teu hasil maehan Mang Ronyok. Sabab sok aya gagal ari usaha manusana. Boro-boro kana niat jahat, najan niat hade oge teu weh aya gagalna. Aya eueuh kanda-kanda nya ieu kumaha si Ronyok yeuh pamajikan aja.
nagus modar atawa hito. Muli ugo ilapat mo haje, duh! Buah-buah yang nuntung beres yun. Tapi ah, hijab aing mah talaga agak biasa nama. Yang ku si ronyok yang siro hati tegas dibawa ke negara siluman. Tapi, aing ya cepuku harasaan yuh. Ya kamanya, aing si kampleng wayak kecil ayam mantong. Apaan biasa nama isukannya oge ges jebol datang ah. Kerengurus kena lah cai meren. Tapi lepun ku aing disusut ya usalah nang arah bari ngalongok pare. Nah ayah kene urut beit atau wanjo yo. Ah, tapi tiangnya kali itu sekalian meriksa. Cek abah lamu betawi ngomong sorannya. Panon mah melong kaburuan bercengawas ke anu pelalar liwat. Jung mah nang tungleos kadapur de tempungan anak barang serong de anak nak kena tur ngasur sini dihau. Sering nak disaheng serta sesepanang bis ngebul. Hei, abah jeng kalau ngok lapar kasawanya. Pengkaduan hula dah malila. Paling kita pikir ke tengah poe. Lancar ayah pegawai anju dia yo kade. Ulah ayah jelmanu maling gedangnya. Telinga ke nyala. Mang abah caya. Ada di telinga kan di bumi. Yuk. Oh tapi ini tak nak abah mah. Kala ayah ngobohan pet. Sinjong-jong dirinya. Asalkan hula kejo jeng-jengnya. Ke lamun abah datang kuih daang. Cuk abah lamun beri kau kala lukui terus disuhun. Sangat gitu makan celing ini, deg najujuk kata wahana. Kurang jojo ringkesna i cerita. Lilana di jalan. Bah lemu tika catu, kurang kocapkin ges tepi kue. Hari tate abah lemu dilempangan di nagalengan sawah berjenempuan parekna. Tetela parena tepulki rarawin. Jarabina oge parotong kuburit atum li baut geh bah lemu teh. Lantaran parena tetap baik dikeuyeuh ku sakadang beuy. Tapi da lain anu mahna wungkul. Najan anu batur oge sarua, tengah ngalegok anu rempeg keneh teh ngasisina we. Gas. Ulu kumaha ya mun geus ieu aing diganya najan 1000 hektar oge beak we parete. Nya aya beurit loba-loba teuing, beurit cenah haor anu kieu pacut jeung deui. Nya kumaha ari pagawean si kampleng digana mah molor we teh si wawalak teh dah. Mereka wapisan urut, wapisan gawe teh. Mata kau nurge je gablek pagawe ti aing. Halayang teh gajinya, we wungkul. Cek bah lembut ngomong sorangan. Balik jeng lempang sarta gogodek. Lantaran ampir unggal kotakan ayak we urut beril. Dihandap demi maya kuutna. Jarami na paringgas melikin kabusi. Bekirilah abah lembut bekidekit kasawung. Akhirnya keberus asup kasawung. Ayuh! Gebut bah lamun garenjang. Lantaran empo si kampleng anu ngabobongkang bari jeung beureum. Sakudu awakna jiga heuras ari peungeut tias lir maju. Leng bah lamun ngahula. Manehna rewas nempo kajadian kitu. Lantaran jelas pisan si kampleng teh geus teu aya nyawaan. Atuh hade abah lamun ditagiwur teu puguh. Jajatung ratu jiga anu tunggulan. Leumpang oge asa teu napak. Aina geek diuk tidak palu puga parampada si kampeng tetelewa uwuh keketegan. Gap di kena irungna yakin uwuh tanda-tanda ngarengham. Malah sakujur awak si kampeng di istamewek jengfura. Yakin etate si kampeng geus jadi layon. Ya jadi kia kunyau mara si kampeng nyama kepae. Be, kuluku mahaya bungkus kia aing. Ayah-ayah weh, pikiran nyuntinnya make pae si tepen. Bah lembut jika nulingrung. Maneh nari wajing hadir il nempo bujang nak nukat lagi kampeng dan jadi mabanusan. Sakenapan mah bah lembut tengah ulang berjenduh di gedean mayu. Pikiran abah lembut kumalayang kalau tepugu. Sarasa anana asa dina alam panimpian. Wargi-wargi mang dedi tumari wancinya pihak jakal mangsa misah. Rupina ya cerita cagurang tundahila. Kumaha atuh lajengna, insya Allah enjing mang deui baris narata sebagian anu ka-18 dina mangsa tur acara misalwa. Mang deui di studio hadirkeun nuhun kumarupi perhatos sareng gantung kasadayana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.